Sang tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pangbeberahman. Mangjaya sapara kanca badan raskin hanca dongeng nukatunda carios nyambung juduna duriat kabawa ajal. Ia dongeng para wargi sadaya karangan Koswara. Ayeuna nincak bagian ke-58. Para mitra sadaya, sakumaha nu kauninga bibiwi bade ikhtiar. Kumargi boa-boa cenah sukma teh di parabunan kitunya. Bibi bade ikhtiar. Malah dina anggoning ikhtiar bade nepangan mama ajengan sugih bade disarengan ku Nyi Imas. Mangga urang teras. Bibi ningalkeun salakina jeung nu jadi lanceuk. Terus lempang kawetankeun rek nepungan Nyi Imas. Susuganan dalek diajak pikeun balang sia rek nepungan mama ajengan nu sakira bisa dipuntangan tulung. Nyatana mama ajengan sugih nulinggih di kadungora wewengkon garu. Nanya, ayeuna mah akang jelek mulang we adunya geus puguh ieu mah. Bahdira pamitan rek balik ka Sumedang sanggeus bibiwi eueuh di dinya mah. Atuh matak naon ngawengi atuh Kang ngarangke urang ngobrol deui nu langkung paos. Cek Mang Nana nyarek nu jadi lanceuk supaya ulah waka balik ka ayeuna. Leuwih ade akang malih mulang heula lila-lila teuing di dieu teh. Curigaan cuma jeng bisi lagi tu, namunah. Taunya awak akang tewa batu repikin paku kumaha di situ. Nganlah mau nyibibi ke hasil atas di kadungora. Baik kudua. Itu gak gancangan kat itu, ditungguan hasilnya aku akang. Ngara gancang kanyahuan kumaha-kumaha nak gitu. Aja pari basa geletuk batu nak kejebur cahina bisa katohian. Dina sisihan nanti. Mohon atuk itu saya kang lah mangga tuh. Abri badika Sumedang ke pemipun pojok tos iya. Cumbing tika dungarana sareng upami tos sakantenan hasilna reng sepamitan. Bahdira kaluar ti wangunan imah adina kebat leumpang ka kulonkeun dijajapkeun ku Mang Nana nepi ka jalan raya bari teu poho bebekelan ongkos sagerupa sacukupna. Geus puguh Bahdira balik tumpak beus Mang Nana harita balik deui ka imah. Nyi Imas nu disampeur ku bibiwi atawa nu aya diajak nyaba ku bibiwi. Atu kubu Mariati jeung ku Pasukar taga dijurungkeun bari didoakeun muga sing salamet kalayan sing hasil maksud. Tadina mah rek kana mobil umum initna teh. Tapi ku Pasukar tadi carek meningge mawa mobil sorangan. Hangarah tumaninah komo ieu apanan di jalan raya. Di jalan raya ge jauh deui ka bumina mamasugi. Nu dimaksud anu matak meuning mawa mobil pribadi. Ngarah teu lila, ngarah teu gonta-ganti kendaraan. Nyakeur bibiwi atoh we nu aya. An manehna henteu bisa nyetiran Nyi Imas sorangan nu nyetiranana. Bawa mobil anu kamari dibawa ka Sumedang poe ieu nyemprung lumpat mobil teh disetiran ku Nyi Imas. Ngajugjug kawetankeun. Ti Cileunyi mengkol jurusan ka Garut, ti Nagreg mengkol ngatuhu, kebat ngajugjug ka wewengkon ka Dumor. Urang tuna heula lalampahan Nyi Imas jeung bibiwi anu rek ka Dumora. Pikeun nepungan mama ajengan sugih. Kacaturkeun ka aya Nyi Sari harita. Sanggeus sukma balik teh ka Ciulur, manehna gesat gesut idit ningalkeun imah. Bebeja ka inung terena mah jeung ka bapana cenah rek ka kota. Numatak mau mobil sagala padahal nu bener mah Nyi Sari. Rek lain rek ka kota, tapi manehna rek nepungan ka inungna nu bener. Nu katelah Bu Amana jeung bapa terena nu katelah Bahdur. Carios kenya para wargi. Rada jauh ge luampahna Nyi Sari ningalkeun lembur babakan peundeuy. Mapai jalan pilemburan nu ka kalolobaanna mah masih keneh taringul ku batu-batu lantaran candi aspal. Sanggeus kurang leuwih sajam mawa mobilna anyoga kanu dituju. Bu Amanah jeung Bahdurga tetela matuh di hiji lembur nu katelah lembur babakan Sari. Jadi henteu matuh di lembur pamarisen tea. Katara paroman Bu Amanah bangun anu bungah kadatangan kunu jadi anak. Nyakitu paroman Bahdurga bear marahmai. Najanya Bahdurga katempo siga jalma nu telenges. Jeung semu galak malah mah awak nege jangkung badag. Bari kumis baplang sangadulang panon bolotot. Gode gerambos bos para mitra. Tapi ari ka anak terena mah poharanya aheun. Komo da panan harepan manehna jeung nu jadi pamajikanana. Dipasrahkeun sagemblengna kanu jadi anak. Bari manehna ge bakal mantuan ku sagarupa tareka pikeun ngahontas sagala rupa cita-cita maneh.
Saurang jajaka diuk teu jauh ti Bahdurga nya manehna nu katelatan. Nu ti heula tepungan-nepungan peuting-peuting ka Nyisari. Basa Nyisari keur gering nyakita nu apana nu mikeun ubar tug nepi ka Nyisari cager deui. Nyisari barang datang sok mikeun duit ka Bu Amanah meni sabebedan. Taya lian duit pamere ti Bu Mimi ngahaja. Kumanehna digunukeun ditambahan ku duit pamere ti bapana. Atuh katamah deui ti padulah. Jadi para mitra sadaya, antas lamun duit anu dibikin nga ka inungna, lain duit pangaji saeutik, tapi lumayan oge para mitra keur kahirupan maranehan. Jika namun ayeuna mah juta-juta teh para mitra, emang juta-juta. Gap eta duit sagepok kanal di tampanan ku Bu Amanah, bari ngagalin deng ngomong. Cukur hidap geus datang, kalayan i duit katarimakeun ku emaknya. Kumaha bapak hidap cager? Pangesto mah tema Nyisari pono. Syukur ari cager mah kumaha tulus hidap rek kawin ka Sukma teh. Bu Amanah tumanya. Yos mah. Kolot hidap heueuh bapa hidap can tujuan. Kantenan mah. Ai si Mimi kumaha? Bu Mimi maksudna mah omongan Bu Amanah. Nyebutna ge si Mimi da kamaru. Katara bangun ceceubna keur kaayaan Bu Amanah. Bu Mimi ge nya tujuan mah. Malah atoheun nu aya margi eta-eta ngagentos ning Yanti nu parantos pupus. Bari ngajawab Nyisari kitu. Bahdurga jeung Kitanu masih tacan loba omong. Gawena nganting arungut ngabandungan tanya jawab antara Bu Amanah jeung Nyisari. Ibu mah meni geus teu sabar hayang geura males ka nyeri ka si Mimi anaki. Regliren heula Bu Amanah nyaritana neuleuy ciduh. Nyisari neuteup ka indungna bari tacan ngomong naon-naon. Lantaran manehna nyaho yen nu jadi indung bakal neruskeun caritaanana pok Bu Amanah cacarita. Ngajan kumaha kanyari jeung kapeurih nu kaalaman ku ibu. Nepi ka iraha ge moal nepi ka leungit, karasa satungtung nempo kene si Mimi hirup. Ceuk paribasa nya ieu nya. Nyan. Ieu nya ngirah ngaler. Bari kaurugan tanah beureum tetep wae. Ibu mah masih ingat. Oh, somong bisan para wargi sadaya Ibu Mimi. Nyebutkeun para mitra sadaya nyangigir nyangilah ngarere karuban tanah beureum. Masih kena inget. Padahal geus maot anjeunna teh sedengkeun nu maot teh para mitra. Tos teh aya hubungan deui kitu. Angin amaliban hakapungkur we. Sareng deui ge. Disagedengeun ti eta elmu ti anjeunna nu aya mangfaatna. Keur balarea pon kitu deui anak nu saleh. Lian di eta mah teu aya para mitra nu ngocorkeun kahadean ka anjeunna teh. Kitu ge mun aya di diri anjeunna model ieu. Bu Amanah, tapi ye somongna luar biasa. Nepi ka cenah paribasana nyangigir nyangirah ngaler ka ruban tanah beureum. Duh, dikubur teh namina manehna inget wae cenah ka Bu Mimi. Ieu jalma somong luar biasa. Somongna luar biasa para mitra sadaya. Mangga urang. Para wargi anu mulia nu sami-sami ngadangukeun ieu dong. Nyisari tuluy nyarita. Tahung ibu na teu langkung sae upami pamaksadan ibu nu paling mulangkeun ka nyeri ka Bu Mimi teu dilaksanakeun, Bu. Margi karaos anjeunna teh ka diri abdi. Yeuna teh nyaaheun pisan. Pohara mi kadeudeuhna, mi kaheman, pohara mi kanyaa. Asa teu tega upami abdi kedah ngalasan Bu Mimi. Cik Nyisari nyarita dumareuda saluyu jeung kaayaan hate. Memang najan kumaha keur Nyisari mangarasa bingung ngingetkeun kana kanyaah jeung kadeudeuh Bu Mimi nu karasa kumaneh. Nyai hidap teh apanan anak emak nu ngan hiji-hijina. Mun emak ngalantok ka babakan peundeuy, tangtu bakal curigaeun tong boro bisa ngalaksanakeun pamaksudan hayang maehan si Mimi. Dalah upama kakara datang oge geus dicuriga. Tangtu geus ditabali komo kieu bapa hidep sakitu mikanya anak ka pamajikanana beda jeung hidep. Hidep mah sapopoe aya di ditu sagulung sagalang jeung nu jadi ining tere jadi yakin bakal babari pikeun hidep ngalaksanakeun pamaksudan teh anaking teh kitu. Bingung abdi teh ibu. Namun ku abdi ge bade dicobian kemu pamitos laksana nikah sareng Kang Sukma. Mung eta panginten dosa abdi teh nganiaya ka sasama jalmi ibu. Komo ieu sakitunya aheunana ka diri abdi. Nya tapi sanyaahna ge kasebut indung tere, ye saherang-herangna ge cai bea. Moal leuwihna abatan emak nu ngakalung hidep. Terus ngurus hidep nepi ka mangsa hidep geus palawan.
Aya paribasa ti kikirik nepi ka jadi anjing hidup teh diurus teh ku emak. Kanyeri emak ngalunas ku kayaan si Mimi nu ayeuna mikanyal ka hidup. Ya kasawang ku emak sari. Karasa kumaha nyeri perihna emak. Aya di pangungsian, aya di lemur batu beri mamawa hidup nu leutik keneh. Ari balik mah pohara nyerina lantaran bapa maneh geus kawin ka si Mimi. Emak nu tadina hayang nepungan jadi teh tulus terus emak teh amprud-amprudan imit deui. Ngalalakon hirup sangsara kadungsang-dungsang di lemur batu. Adena dirawatan ku Bahdurga. Nu mikah heman mikanya ah ka emak jeung ka hideup. Nepi ka emak dikawin ku Bahdurga. Nya kitu deui ya jang tanu nya teh putra Bahdurga. Nu tinu teh heula pohara nya aheunana ka hideup jeung ka emak. Tah kitu anaki nu ngacak mamah hayang mulangkeun ka nyeri ka si Mimi. Nu geus ngarebut bapa maneh. Tantang nama ngingetkeun harta bana nu dipibibana ku si Mimi jeung bapa maneh di antarana aya harta bana emak jeung hideup. Ku kituna pantes lamun si Mimi dipaehan. Kalayan bapa hideup sina sangsara deui. Asana ge sangsara. Hiji anak kamu hayang mulang tarima kana kanya indung. Sawajibna kudu nurutkeun kana kahayang nu jadi indung. Tong ngingetkeun mah henta dosa lantaran bakal leuwih dosa keur hideup lamun teu nurut kana jadi kolot. Para mitra sadaya, kolot oge priyogi diturutkeun namun pamimidama padamelan atawi marentahkeun padamelan-padamelan nu dilarang ku agama, dilarang ku nagara. Agama sareng darigama ulah diturutan mun ayeuna para mitra Bu Amanah nita harina ka Nyi Sari. Kitu Nyi Sari mah boga pikiran manehna teh mungkin kitu. Namun Bu Amanah tetep ae neudreug. Sangkal manehna bisa maehan nu jadi maruna nya ta bumi. Tah kitu para mitra sadaya. Jangan sakali deui lamun kolot nita teu beres asana mode ieu Bu Amanah ulah digugu kitu. Mangga urang teras. Nyi Sari ngabandungan omongan indungna nu panjang lebar. Ngaruk salila-lila pangpangna manehna ngarasa bingung. Lamun nepi ka kudu nelasan Bu Mimi nu karasa pohara nyaahna ka dirina. Nya kitu deui ngarasa teu tega lamun harta bana kolotna kumanehna dijabel ngarah padulah sangsara kadungsang-dungsang. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso heula ngaso. Para mitra sadaya. Nyi Sari ngabandungan omongan indungna nu panjang lebar, ngahruk salila-lila pangpangna manehna ngarasa bingung. Lamun nepi ka kudu nelasan Bu Mimi nu karasa poharanya ahna ka dirina. Nya kitu deui ngarasa teu tega lamun harta bana kolotna kumanehna dijabel. Ngarah padulah sangsara kadungsang-dungsang. Hei, anak Abah. Ceuk Bahdurga lalauna nyarita ka Nyi Sari. Abdi Abah. Nyi Sari tangah sakeudeung ka Bahdurga geus kitu ngeluk deui tungkul. Pohara tugenahna. Yan mah hidup mangsa tiheula anak ieu. Welasan taun sangsara kadungsang-dungsang. Kahiji alatan di lemur aya kakacauan. Kaduana alatan basa mulang ka lemur bapa hidup geus kawin deui. Ku kituna aya alesan sejen lintang di hidup kudu ngalaksanakeun kana sakur kapala inung hidup. Hidup kudu kawin ka sukma, kaduana hidup kudu nyirnakeun bumi. Lantaran bumi ini nugis ngakibatkan hidup-hidup sangsara kadungsang-dungsang. Ta eta bibit rurujitna. Eta kasang tukangna. Tak itu, mun hidup mung atawa tetega ku jalan kakasaran. Upamana bae ngarasa tetega ku jalan mayahan ngagunakan pakarang. Aya jalan sejen leuwih lantip. Leuwih alus, jeung aman ta anaki. Kucara kumaha Abah? Kucara dibere inuman nganung racun. Yakin eta racun bakal mujarab. Nerekam kasa kujur badana. Kalayan sakaligus bumi bakal pae. Dan gitu Abah. Nyi Sari ngegedeg riwas. Teka sawang ti ayeuna kumanehna kudu ngaracun inung terena. Nu sakitu mikanya ahna. Nu sakitu mika dedehna dina barang berege apanan meni bro-broan kamanehna. Tak itu gelis, aya cara saja nu rada aman. Bapa hidup geus sigana mah moal curigaeun nya dina milampahna engke teu nanaon lamun hidup geus kawin ka sukma. Ngala sukma anu kapitanahna. Tapi bisi hidup teu tulus kawin ka sukma asa leuwih hade dicobaan ayeuna-ayeuna anak ieu.
dicobaan aja nanti dengan si Mimi pae. Samemi hidup kawin ka Sukma, kumaha sanggup. Pada dicobiannya tuh, Bu. Bari dina hate nama angger teu pati tetep disari. Teu yakin lamun manehna bakal bisa ngalaksanakeun kahayang nu jadi inung. Kudu pasti ulas jangan hate. Itu kira mun bener-bener hidup hayang ngulangkeun ka nyeri nu jadi inung. Kalau mun bener-bener hidup gede kanya akan nu jadi kolot kitu anaki. Paet Bu Amanah ka Badurga bari nyarita. Sangakeun racun aku si Nyai atuh Abang. Heug Nyai heug. Paet Badurga ka Kitanu nu direret gancang ngaleos surti kana parentah ti Badurga. Luar deui geus mawa bungkusan leutik mangrupa obat bubuk. Sor dibikeun ka Badurga. Ku Badurga song dibikeun ka Nyi Sari bari pok. Ieu kasebut obat bururuk Nyai. Ampuh ka bina-bina. Obat bubuk uyer, siga gula bodas atau siga gula uyah. Siga uyah maksudnya. Malahan warna nage bodas. Da uyer mah di mana ge leuwih mujarab di badan obat-obat sejen. Lantaran babari ancurna. Babari leyurna. Tangge campurkeun jeung inuman atawa anon teh nu bari dileueut. Kubu Mimi heug dina diinum kubu Mimi tantu bakal langsung paes sabada harita. Tak itu anak ing maksud abah deh. Tak itu Nyai kan aja naon-naon mah jang tanu. Jeung abah bakal nalingakeun ti kaangangan. Jadi dina waktuna lamun hidup aya karerepet tantu ku abah jeung ku jang tanu baris dibantuan tak itu. Wah, malah tanpa dikanyaokeun ku hidup. Sanyana hidup ditempokeun tuluy ti kaangangan ku abah jeung ku jang tanu. Tak itu anak ing. Oh, ku tanda kitu abah. Radangna gebeg reuwas pisan. Tapi hayang leuwih yakin nu matak pok dumanya ka Kitanu. Nah, leres teh Kang Tanu. Leres Nyi. Kualatan akang di bahanan ilmu nu ampuh. Ilmu nu gaib dur hebat, akang tiasa iraha bae oge. Mios. Bari tiasa henteu katingal ku sing sabae oge, kalebet ku Nyai. Nu dituturkeun ku akang. Tong bujeng-bujeng ti kajauhan da upamana ti kacatetan ge, Nyai moal terang. Lamun sanyana ku akan tok dituturkeun tak itu. Mikitu mah akan terang sakura lampahan abdinya. Nyi Sari mencerong ka Kitanu hayang leuwih yakin. Puguh we atuh terang pisan. Nya kitu basa Nyai nepungan ka Acicita. Sababara kali terus Nyai bogoh bobogohan sareng Sukma. Ku akan ge kanyahoan atuh. Oh. Jadi kitu. Lumajak anak ing ulah nyoba-nyoba Nyai rek ngabohong ka abah. Jeung ka inung Nyai. Najan kumaha jauhna abah baris kanyahoan, baris nyaho kana gerak-gerik Nyai. Kuayana ilmu abah dina soal kagaiban geus pohara luhurna anati. Geus masagi abah teh. Ka patri ku pangarti, ka sibuh ku pangawaruh dina urusan ilmu-ilmu modal kitu batur. Tusangkanya kitu kajantenanana geuningnya atuh ibu. Ayeuna mah geura mulang ka ditu. Bari geura laksanakeun sakur parentah ti ibu. Jabati eta puguhkeun ka kolotna Sukma. Na iraha manehna rek ngalamar ka hideup. Ngara hideup bisa sagancang-gancang kawin. Tah kitu anak inji geura murang ayeuna mah. Bisa anu nganyahoankeun jeung dilalila mah bisi curigaeuna tu si Mimi. Mun bisa laksanakeun ka peuting manehan si Mimi nya Nyai. Engke wengi mah. Bener. Amun pami teu tiasa ibu sareng abah. Mugi ulah bendunya margi ngajar ngalaksanakeun abdi ngaracun ibu Mimi abdi ge hoyong tartib sareng sase dina ngalaksanakeunana ngara apa teu curigaeun ngaso heula para wargi sadaya ngaso heula ngaso Thank you.
Memang keur sahilanan mah ulah kasih nanyaun kanggulah tehnya. Itu geuna naon kumaha Nyai? Lah pokona mah ngantaya salahna ke penting dicobaan sugana aya lolongka. Mun mah dicobi mah. Bra atuh geura meuang ka ditu. Cing tartib jeung ulah sorogotonya Nyai. Mun si Mimi geus pae lamun bapa hidup geus sangsara, mangka urang nu bakal senang, bakal beunghar. Keur nyingkirkeun bapa hidup. Engke ibu rek dilaksanakeun ku ibu moal maka dibejakeun ayeuna-ayeuna carana. Geura mulang ka itu. Mangga Bu. Basa munjungan salam ka Bu Amanah Bah Durga jeung Kitanu beral bae. Nyisari mulang make mobil para mitra nu nyisa di bawah nyisari. Nyata mobil juragan dulah teh ayeuna mah. Ageus ngageleser ka kalerekeun ningalkeun lemur babakan sari. Bu Amanah jeung Bah Durga katut Kitanu guntreng ngayakeun babala gempagan. Nyugeus rengse nyisari eueuh ti dinya. Harita para mitra pok Bah Durga ngomong kieu ka Bu Amanah. Najan kumaha? Abah teu yakin lamun si Nyai daek ngalaksanakeun paniatanana. Piraku lamun si Nyai nepikeun ka teu daek ngalaksanakeun kana kahayang abdi mah ieu abahna. Teu daek ngalaksanakeun parentah ti urang mah. Najan kumaha manehna tangtu berat. Berat kena kanu jadi inung salaki ka abdi berakin salaku inungna. Patan ka si Mimi kasebut inung tare. Jeung ka bapana nu geus nyangsara ka abdi belasan taun hirup ka dungsang-dungsang. Pasti berat kena ka abdi. Daya paribasa tu inung tare saherang-herang na geus cai beas. Nya tapi lamun ngabandungan kana omongan tadi. Basa si Nyai aya di dieu abah boga kayakinan. Yen si Nyai geus kabeuli hatena ku si Mimi, kalayan manehna geus bener-bener diogo ku bapana. Aritos kumaha atuh? Mun bisa mah maksud abah. Lamun Nyai ngidinan si Mimi rek ku abah dipaehanana. Nya kitu perkara silulah ku abah rek dicacadan. Cina tanpa daksa ngarah kapokeun jeung ngarah sangsara saumur-umur. Pokna Bah Durga bangun nafsu nakra dina omonganna. Kira-kira nama apalin gitu ka abah? Bu Amanah netep seket nakara kasalakina. Bangun hayang nyaho kana isi hatena. Walah tu. Lantaran can pernah babangi bojengnya si Mimi. Ponyak itu lejeng si Lulah nabi san. Can pernah babangi pan abah teh. Abah nacek abdi mahna jan kumahanya urang lalajo weh heula. Kayan si Nyai. Lamun bener si Nyai geus henteu bisa ngalaksanakeunana. Lamun si Nyai geus teu sanggupeun pikeun maehan si Mimi atawa nganiaya jeung nyangsara ieu si Lula. Mangka mah bade kitu bade kieu geus nyangakeun ka abah. Oh, karembaan abah mah linaon-naon Nyai ngan sieun ieu Rusia bocor aya cak-cak bodas. Malum teh atuh. Mun nyarita teh babari pisan. Lamun nganyarita teh sok ditamahan deui kitu. Bocor. Cien bocor abah? Cien bocor, bahaya mun nepi ka bocor teh. Cek Bah Durga katara pangunu hariwangeun sieun Rusiahna bocor. Tapi maksad abah sieun si Nyai ngabocorkeun jeung Rusiah kanulian maksadna kitu? Cien si Nyai ucang Aceh kenyaritakeun ka ayana kanu sajen. Bener. Numa tak kitu pisan karisi jeung kahariwang abah teh ibuna. Ngajan kumaha abah? Ibu mah percaya sagemrengna kana kaayaan jeung kasih Nyai. Ibu apal kana sifat tabiat jeung kaayaan nu sabenerna si Sari. Lantaran manehna teh apana? Apanan apan babarengan jeung ibu ti orok nepi ka mangsa rumaja. Ayeuna kakara pisan sote lantaran urang ngabogaan maksud nu mandiri. Hayang ngarebut kabeungharan harta bana kidula. Jabati kitu pikeun maehan si Mimi. Nu geus nganyerikeun jeung ngarampas si Dulah ti abdi. Tenang atulah yeuh abah. Karisi jeung karempan atawa kahariwang mah ceuk abdi mah taya salesanana abah si Nyai bisa dipercaya nyatangtu bakal bisa nyekel pageuh Rusia nu ku urang dibikeun ka manehanana nya kajeun atuh ari ibuna percaya pisan mah kana kaayaan si Nyai ngan tetep si Nyai kudu diaping di jaring ti kajauhan kudu diawaskeun ti kaangangan sajabati kitu curiga bising si Nyai. Nyeun patak kalakuan nu matak ngarugikeun ka urang. Oge bakal nyari si Nyaina beunang ancaman bahaya tak kitu. Memang perlu pisan ieu manehna aya diawaskeun ti kajauhan teh. Ti kaangangan
rasa bunga hati. Bu Amanah lantaran ngomongna, manehanana digugu diturutan kunu jadi salaki nyatana bah durga. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso heula ngaso. Sadaya. Bah durga harita nyarita kunu jadi anak. Tanu. Abdi bah. Tema tanu bari diuk ngadeketan kadeketan kadeketan jadi bapa. Maneh kudu beunang dipercaya deuleuy. Ayeuna keneh kudu init awaskeun isari ti kaangangan. Tapi omat najan sakumaha perluna, sakira teu matak ngabahayakeun mah ka diri si Nyai, manehna ulah nyamperkeun ka Ardi Tanu. Hartos bae, syukur jung atuh geura init. Keun Abah nu bakal mantuan di dieu ku ilmu kabatinan, ciga init. Pang Abah, canggeus pamitan mah harita. Anu init ningalkeun Bu Amanah jeung Bah Durga. Manehanana sejoningan nang nalingakeun ayani sari ti kaangangan. Kacaturkeun ayeuna ka aya Nyi Imas jeung Bu Wiwi. Harita manehna geus aya di pasantren Nurul Hikmah. Tos aya di payuneun Mama Ajengan Sugih nu dimaksud ku maranehanna. Hayang somiah tur dareh deh umahku. Kasemah pikeun Mama Ajengan Sugih ku katatamuan ku Bu Wiwi jeung Nyi Imas. Basa ditanya pamaksudanna, henteu hese. Teu kudu dua kali tumanya paralah ke Bu Wiwi nerangkeun. Sapa maksudan manehna pangajauh di jug-jug anggang di teang ti Bandung datang ka Kadungora. Mama Ajengan Sugih nu sabenerna tacan kolot-kolot teuing. Damalna anggut-unggutan bari mangut ngabandungan caritaan nya ti Biwiwi. Sakapeung anjeunna cruk-cruk sakapeung ngarahu. Atuh sakapeung oge jempe henteu aya reaksi naon-naon. Pintang ti mangut teh harita tetana nu leres-leres ngabandungan kana naon nu dikadaakeun ku Biwiwi mangsa harita. Rengse Biwiwi nerangkeun pamaksudan nu aya patula patalina. Jeung kaayaan sukma nu ngadedak ngewa ka Nyi Imas. Jeung ngeunaan Nyi Imas nu ledak sagala dipinggal ngewa dipikaceuceub ku sukma. Padahal waktuna kawin tengan tinggal 5 poe deui kurang leuwih ti ayeuna. Galindeng Mama Kiai Sugih sasaur. Ayeuna mah urang sasarengan we munajat ka Allah Subhanahu wa taala. Sangka Nyai gancang leupas, nah ye cocoba. Mama mah teu bisa ngabejakeun naha nya Nyi Imas keuna ku para bunduku atawa henteu. Naon nya kitu urang bawarengan we milarian tareka. Ngarah urang dileupaskeun tina cocoba. Kalayan Jang Sukma nu dadak-dadakan jadi ngewa. Jadi ceceum ka Nyai teh ayeuna maliknya asareng deudeuh ka hidep cak itu anak. Janten mama mah ngawartoskeun leres henteuna Nyi Imas keuna kana para ngadamel parabun. Cun maksud mah Nyi Imas keuna ku parabun, Jang Sukma keuna ku parabun. Bibi-bibi ngarasa panasaran. Ari nu penting mah urang mah aya dina kasalametan Nyai. Eta nu penting pikeun Nyi Wiwi. Jeung deui dina nyana oge aya niat jaya dengki ka niaya ka Jang Sukma jeung ka Nyi Imas. Poma urang ulah hayang malik nyewa atawa hayang malik nganiaya. Tah kitu geus. Urang mah sangakeun bae sagala rupi kadrat nu maha kawasa. Urang sangakeun kadrat Allah nu maha welas tur maha asih. Insyaallah Jang Sukma, insyaallah baris lilir deui emutanana tina kaayaan ayeuna nu kaalaman. Asa daek poek jadi caang, asakna nanti jadi silih pada ieu pokona mah nyebutkeun ieu kana soca Jang Sukma aya nu ngahalangan. Ngan sakali ini ulah palai terang saha nu boga gawena. Kumaha kahartiku hidap Nyi Wiwi? Kahartos mama. Tema Bi Wiwi para wargi sadaya tumungkul. Teras Kiai Mamas, Mama Kiai Sugih teak nyaritakan Nyi Imas. Kumaha hidap Nyi Imas? Kahartos mama namun panitia sama abdi teh. Aya nu bade ditaroskeun ka mama kitu ge mama nabian tiasa mama. Cuanaon pokpek ceritakeun. Cuanaon Nyai, cuanaon. Mama Kiai damalna mesem nyaksian ka aya Nyi Imas harita.
Yang margina tangga urang ulah hoyong males ka nyeri karu nganyeri ka urang. Tah kitu anak ieu. Urang ulah kabawa ku sakabakaba, ulah kabawa dosa ku jalan urang males nyieun dosa ka jalma. Nu geus nyieun dosa ka diri urang. Leuwih hade dibales ku kahadean. Kehendak Allah mah moal deuh. Pokona mah moal cuit kana hideung moal ponteng kana koneng. Pokona mah deuk nanggeuli dibongkokna. Sareng saenyana mantana mah numaha uninga kana saris kanten kaayaanana tah kitu. Kumaha kahardi? Waktosna saeup. Duwi ka dieu heula para mitra carios nyambung judulna Duriat ka bawa ajal. Mang Jaya sapara kancang ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanjar kawilujengan. Langkung saur bae carek dina mang dongingkeun ieu dongeng kirang nyugemakeun hapun teu kasukun. Mangga sapunya repegat simpai paturai patepang deui wilujeng kantun bae.